Nah ibadah teh lamun urang masih kene boga rasa. Masih kene boga rasa pinter, masih kene boga rasa bener. Boga rasa bener teh ngahalangan hijab teh. Teu bisa urang masih kene boga rasa bener. Atuh geus moal naek-naek. Urang teh dihareupkeun Gusti pinuku dosa. Gusti batur nu pinuku dosa abdi meuleuwih pinu, batur memeureungan setengah dunia abdi maliput dunia ge. Ku dosa abdi. Nyangakeun sadaya-daya Gusti, tah geus teu boga rasa pinter, teu boga rasa gagah, teu boga rasa sagala rupa. Berarti Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal. Sabada Gusti Allah dina ayat nyaritakeun permasalahan nu patali jeung dunia. Ayeuna Gusti Allah rek nyaritakeun nu patali jeung akhirat. Geus jadi adat dina Al-Qur'anul Karim, Gusti Allah mun nyaritakeun dunia ka nyaritakeun akhirat. Mun nyaritakeun fase kafir ka nyaritakeun mukmin. Nyaritakeun neraka ka nyaritakeun surga. Kitu bae terus supaya urang teh tergugah. Kaya dek nyaritakeun masalah akhirat. Muhammad inget engke seluruh utusan bakal dipanggil ku Gusti Allah. Seluruh rasul bakal dipanggil ku Gusti Allah. Dek ditanya tentang dakwahna di dunia. Ditanya tentang risalahna. Ditanya tentang pagaweana di dunia. Sampai ke mana ngajakan manusia. Sampai ke mana dakwah manusia. Jeng, datang ke mana eta umat nuturkeunana. Jeng, jawaban-jawaban umat datang ke mana. Bakal dikumpulkan para rasul di sidang ku Gusti Allah. Insya Allah. Lain baik para rasul cek Imam Qurtubi. Warasatul anbiya para ulama panggil setelah rasul para ulama. Dipanggil engke. Eh, maneh kiai kan baheula. Urang mana sia? Abdi ti Balaraja. Tahun sabaraha sia jadi ulama? 2011 zaman saha bupatina? Smet. Saha gubernurna? Ibu. Presidenna? Padahal geus teu dibejaan ge geus aya tulisanana. Tapi supaya jelas, nyata, kadenge ku balerea. Dipanggil urang. Ulama mana maneh? Apakah ulama mu'i? Atau ulama non-mu'i? Ditanya. Salila mane jadi mu'i digaji ieu cabang teh 10 juta satahun. Batur mah masyarakat eueuh nu nyaho sia dibere 10 juta. Bahkan wakil ge jeung sekretaris teh dibere digunakeun pake naon teh duit eta gaji apa lain jeung sesuai teh henteu sia teh jeung digawena. Ampura bae. Lain ampura. Eueuh nu nyaho digajina sabaraha duit dirahasiakeun. Hanya kepala mui be jeng cabang nu nyaho teh. Pancara kieu nyaho, aing ge mui. Dibere, lain dibere-bere deui. Atuh kieu ge sarua. Aing mui naon tuh? Dibere ku aing saekeun duitna. Kecuali gede. Gede geus urusanana. Ah, urang di sidang. Ye, kieu di mana ye? Saya batu ceper. Kiai batu ceper di sidang. Mui bukan? Bukan, Pak. Saya salap. Terus bagaimana? Saya ngajakin orang. Ngajakin orangnya pengen di alam, pengen dunia. Bagi-bagi, Pak. Kadang-kadang pengen dikasih juga sih. Iya, sebahaya. Nanti ditudah gitu menang dijual belikan. Ayatela as'alukum alaihi ajro.
ulah sok ayat nu mahal pake neangan jang sekupi. Ia bakal disidang ke, masya Allah, kuari mangeunaan, meuli sekupi, meuli Vespa, meuli BMW, meuli Innova, dan lain sebagainya. Kuari, wow, luar biasa muyah mayana. Engke sia disidang warasatul anbiya, bener apa henteu? Insyaallah kan. Inggris. Lamun urang geus kitu Inggris jasa, jasa singa de ulah, ulah sok diojol. Ayat nu mahal, ayat nu mulia, ayat nu indah. Ulah sok pakeneangan secuil dunia. Boro leutik gede ge pan eta mah hina. Menta kapeungpeureuman mata hatena mun aya jelema dakwah nyeun pasantren tapi tujuanana jangangan dunia mata hatena kapeungpeureuman tamu kos kitu. Engke tanggung jawab di hareupeun Allahna. Masya Allah berat ka bina-bina. Warin mah heueuh we ngeunaan. Ya Allah, ya Rabbi bentak kurang masantren hayang jadi kiai bae geus bahaya. Masantren hayang jadi kiai bae geus bahaya. Ulah komo tamah yang kebeli anu kebeli anu kebeli anu. Aju aya nu ngeluh, ya kula mah jana ngaji can kebelina naon? Blon. Dagang sih yang kebelina naon. Ulah nyaritakeun ngiai aju teu kebelina naon dagang dagang dagang. Itu aya deui nu ngomong ki alhamdulillah Pak Kiai, kenapa? Hasil dakwah tuh kubuat pesantren, hasil dakwah saya lebihnya itu terus beli tanah lagi. Alhamdulillah katanya beli mobil ganti-ganti. Dakwah sih hasil mah kos kitu. Dakwah mah kieu alhamdulillah berkat dakwah saya ngecek si siang-siang malingseng sekarang jadi masuk Islam. Eta hebat. Ti si Teguan, Teguan masuk Islam sekarang. Si Cunghin masuk Islam sekarang. Si Cungir masuk Islam. Eta hebat gara-gara dakwah beneran. Alhamdulillah masyarakat tu tadi tadi bisa wudu kiai kuari alhamdulillah rarapi wuduna masya Allah bunga nu tadi tadi bisa salat alhamdulillah marhaba ayar marhaba kuari tadi tadi aya mulu dan aya tah kitu alhamdulillah rabbil alamin eta hasil dakwah ngaranna teu ojol jeung nanaon lamun teu ojol jeung nanaon cara para wali. Terus bae marhaba para wali. Wali sangat terus ke Banten marhaba na teh. Terus bae lantaran teu hayang nanaon istuning ngembangkeun agama. Teh yauma yajma'ullahu rusula. Ingat ajian Muhammadina poe Allah bakal ngumpulkan ke para rasul yakni huwa yaumul kiamah poe tete poe kiamah dipanggil ku Gusti Allah seluruh para rasul payakulu cek Gusti Allah lahum ke para rasul nu dimaksud nama ieu teh deuk ngahinakeun deuk ngamemeleh ka kaum nak nu teu iman teu nuturkeun ka ajakan-ajakan para rasul-rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Cikusi Allah mada ujibtum kumaha wahai para utusan kaula anjen di subadanan anjen di ijabah anjen ditanggapi soal ajakan-ajakan anjen kudu nauhidkeun ka kula kaum anjen kumaha tanggapanana coba lantaran ditanya na teh dia timbangan di hareupeunana belah dituna sorga aya jembatan Shiratal Mustaqim seuneu ngagebrah-gebrah sakelilingna seuneu malaikat rentul umat loba jasa jadi lain hayang ngajawab para rasul teh inggis kubisi rempan basa aduh kumaha eueuh nu ari ngajawab lantaran dijawab salah teh dijawab salah ieu tanggung jawab terhadap umat tentang dakwahnya na luker ditanya ku Gusti Allah kan Gusti Allah mah maha uninga kau nanya aduh rempan amat besi salah sedengken sedengken engke kawean dia bakal ditanya nu ditanya teh urang tapi kapan sungut nutup mata nutup celi nutup kabeh narutup nu ditanya teh
lain diri urang nu ngajawab tapi anggahota. Liau manaktimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Urang ditutup kabeh ketika ditanya leungeun ngajawab. Ketika ditanya suku ngajawab, ketika ditanya beuteung ngajawab, ketika ditanya zakar urang kikilan. Ngomong sorangan. Geus teu kudu hese. Ye Rasul ge ditanya aduh embung aya nu ngajawab. Kanjeng Nabi ge aya di dinya, Kanjeng Nabi Isa aya, Kanjeng Nabi Musa aya, Kanjeng Nabi Harun, Kanjeng Nabi Sulaiman, Kanjeng Nabi Daud. Berbagai kanjeng, Kanjeng Nabi Lut, Kanjeng Nabi Hud, kabeh Kanjeng Nabi Nus, Kanjeng Nabi Adam, aya kabeh di dinya. Sugan ngajawab. Neraka lantaran jembatan Shiratal Mustaqim. Seudeung ngagebrah-gebrah timbangan geus masang bae kieu. Ditonton ku seluruh manusia imimiti Kanjeng Nabi Adam datang ke akhir umat Kanjeng Nabi urang. Wabeh nangtung tanpa make busana. De busana di mana tuh? Ya Allah, tekstilna ge. Pabrikna ge geus barareak geus kabeh. Geus nu make egle eueuh geus. Nu make geus sataranjang geus kabeh. Masya Allah, bayangkeun coba hiji-hiji bakal jelema di sidang. Kecuali bangsa golongan musyrikin. Aya bendera musyrikin. Giring malaikat. Seuneu nu ngagiringna lantaran arembung ka neraka. War. Kaditu neraka leuleukeut tukang seuneu. Atuh mau tidak mau gebrus. Bendera kafirin. Beragat ber. Ah, geus singgoleah deuk ka mana lumpat. Malaikat make mamawa seuneu. Ber. Ieu munafikin. Nah, ieu bendera Golkar. Aya di ditu. Caringin aya di ditu. Termasuk PDI aya di ditu. Masyaallah. Kanjeng Nabi dibere bendera ku Gusti Allah, dibikeunan 7 bendera. Kanjeng Nabi dibere bendera hiji dibikin ka Kanjeng Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bendera Siddiqin. Kadua dibikin ka Sayyidina Umar, bendera Adilin. Katilu dibikin ka Sayyidina Utsman, bendera kitu non Zahidin. Kaopat bendera dibikin ka Sayyidina Ali. Kalima dibikin ka Sayyidina Hamzah. Terus ka genep, terus ka 7 bendera. Silakan pasangkeun. Umat kabeh nu golongan Siddiqin milu nu golongan terus berbagai bendera. Anak buah Kanjeng Abu Bakar Siddiq ngebogaan bendera dibere ku Abu Bakar Siddiq ya besi temahi bendera para ulama bendera tersebut dibikin ka hakna masing-masing. Jadi enggak ya kelompok wey itu rombongan mana cina itu mui. Ah, berangkat masyaallah. Ngeri. Naya eueuh nu bisa ngomong ditanya ku Gusti Allah, "Hei para rasul, mega ujibtum? Kumaha tanggapan umat anjeun? Kumaha jawaban umat anjeun? Kumaha reaksi umat anjeun ketika anjeun ngajak tauhidkeun ka kaula?" Qalu cek para rasul la ilma lana. Teterang abdi mah maksud teterang teh lantaran atuh Gusti Maha Uninga teu kudu nanya ka abdi cek para rasul. Isin abdi bade tumaros besi abdi salah ngajawab Gusti. Abdi teh pan diutus ku Gusti titah ngembankeun agama nauhidkeun ka Gusti. Ngajakan ka umat bahwa abdi teh rasul Gusti. Kaditu namah nyanggakeun ka Gusti sadaya-daya jeung Gusti Maha Uninga. Aya buku-bukuna di para malaikat-malaikat. Abdi mah beusi kacaletot nyarita Gusti la ilma lana. Teu aya katerang abdi mah. Teu aya kanyaho Gusti hal eta mah. Ka ieu teh lain berarti bener-bener teu nyaho, lain. Lantaran duladeuleu beuh ka dieu neraka, ka dieu seuneu, ka dieu singgalebrah seuneu.
Rasul bae saking ku sieun, sieuna teu daekeun ngajawab. Eta pangkat rasul geus teu bisa ngajawab di BAP ku Gusti Allah. Lantaran rempan jasa sieun, lain teu nyaho padahal mah Kanjeng Nabi ketika dianiaya ku Abu Jahal, Kanjeng Nabi Musa ketika dianiaya ku kaumna, Kanjeng Nabi Isa ketika diudag-udag ku Nasrani, kabeh ge nyararaho boga jawaban masing-masing. Ketika Kanjeng Nabi Nuh dikucilkeun ku kaumna, ketika Kanjeng Nabi Lut diciduhan, dicaci baki, nyarahun kabeh. Ketika Kanjeng Nabi Sulaiman hampir diusir ku kaumna, termasuk Kanjeng Nabi Daud. Ketika Kanjeng Nabi Daud ngadoakeun khusus ka Kanjeng Nabi Sulaiman sebagai putrana oge ka makhlukna, tapi tetep makhlukna kaumna mencaci maki ka Kanjeng Nabi Daud. Baroga jawaban masing-masing, tapi kabeh ngomongna serempak. La ilma lana Gusti, teu aya katerang abdi. Sieun ngahareupan Gusti. Urang oge kuari urang lamun sieun ka Gusti geus moal daek menta-menta acan. Sieun ka Gusti teh lantaran urang mah teu boga ilmu ka sieun ka Gusti teh berani bae. Berani bae urang mah terus bae. Digawe encan menta mah geus terus bae. Sholat kurang tapi menta malah mah nyawat ka Gusti. Gusti asana kiamat ka aing. Kurang beberean jadi ka aing mah ka aing aja. Hei sholat henteu ai kos kituna di wada. Tinggal malaikat. Teh ieu teh bahasa la ilma lana. Naon eta hebah ka Gusti. Urang lamun hebah ka Gusti moal boga rasa ilmu. Urang diangkat jadi wali teh rahasiana kunaon ketika urang teu boga ilmu. Lamun urang boga ilmu moal diangkat jadi wali datang ka modar moal diangkat jadi wali. Lamun urang geus teu boga ilmu karek diangkat jadi wali. Atu bodoh berarti. Terus ya mah kitu bae sih. Hartina teu ngarasa boga ilmu. Lamun geus teu ngarasa boga ilmu kakarak timbul tawadu. Ilmu naon atuh Gusti di abdi dasadaya dageh Gusti Gusti nu masihan. Loba anu boga ilmu waktu ku Gusti dicokot bah jatuhna naonna. Gusti mere ilmu ditempelkeun ka otak abdi ketika dicokot bah ku Gusti atuh jauhna naonna. Abdi mah teu daya teu upaya, nu boga daya jeung upaya mah Gusti. Abdi mah teu boga ilmu. Anu sia hirup atuh hirup abdi pan pamasihan ti Gusti kecua ketika Gusti atuh nyabut hirup abdi mah atuh abdi deuk aya naonan. Boro-boro nu susah cara abdi nu sugih ge cara Soeharto cara Ibu Tien ja paeh-paeh mah paeh bae ku Gusti ceuk Gusti paeh mah paeh-paeh. Atuh ieu hirup abdi teh pan nu Gusti teu ngaku ka hirup, teu ngaku ka ilmu, teu ngaku ka gerak-gerak urang. Nu Gusti sadayana geus teu ayana naon abdi mah gaeng ka Gusti bae ieu mah. Ya Gusti sia ibadah ka aing meureun sieun ka neraka. Henteu Gusti. Besi abdi pajar sieun ka neraka. Belum abdi. Moal mundur saeutika tiga jam. Hayang ka sorga meureun teu Gusti. Andai kata abdi ieu ibadah hayang ka sorga ku Gusti, abdi asupkeun ka sorga, abdi bade lompat dari keluar deui. Beneran sia, bener. Mung ka sorga, mung. Teu sieun ka neraka, teu. Belum abdi kuari keneh Gusti. Eta di dunia teh kos kitu. Atuh hayang naon sia? Hayang kanunyeun surga jeung nyeun neraka ka Gusti bae abdi. Ya lamun abdi geus diaku ku Gusti sanajan di kanaraka keun neraka ge boal panas. Sanajan kuari boga mercy, wah asena ge tiis, aya nu kolotna nu kolot nyarekanan bae mah atuh hareuda. Urang naik mobil di sisi diri nu kolot ngocoprak asena tiis ge hareuda geus kieu deui ge ngomong deui geus lah cenah teh hiji bae ku supro dua sagala rupa ora riweuh asena untung teu nabrak ge untung teu nabrak asena digedekeun deui tah tina nomor 20 letikeun nomorna 18 hareudang emang ngaran teh neraka eta jero mobil teh neraka sebab naon aduh
sekelilingnya AC tinggal AC tetep bae teu nyaman. Tapi lamun urang jeung nu kolot di jero mobil cak nu kolot ya ai kula malah atuh sapira jadi pendamping ge kapake. Andai kata atuh deuk balik mangga henteu balik ge teu nanaon abdi mah doakeun we kakak nu penting mah abdi mah ulah dicerai jeung deui atuh abdi mah hayang ka surga hayang meunang ridho kakak. Masyaallah. Ya Karim, Gunung Karang gede hate leuwih gede tibatan Gunung Karang. Waduh, ieu mah Rubaiatul Adawiyah sana ieu mah ya. Tis teu kudu make AC, teu kudu tis mobil ge. Tis mobil ge, masyaallah rem ge ngadadak bagus. Henteu endut-endutan. Nah, ibadah teh lamun urang masih kene boga rasa. Masih kena boga rasa pinter, masih kena boga rasa bener. Boga rasa bener teh ngahalangan hijab. Teu bisa, urang masih kena boga rasa bener. Atuh geus moal naik-naik, moal jadi wali, moal. Urang teh diharepkeun Gusti pinuku dosa. Gusti, batur nu pinuku dosa abdi mah leuwih pinu. Batur memerengan setengah dunia abdi mah liput dunia ge. Ku dosa abdi. Nyangakeun sadaya-daya Gusti, tah geus teu boga rasa pinter, teu boga rasa gagah, teu boga rasa sagala rupa, berarti urang lamun masih kene salat nyekelan syariat sesuai jeung fatul muin, moal jadi wali. Moal jadi wali teh kos kitu teh. Ji atuh kudu ulah, lain ulah, tolol. Siapa kitu bae heulanan. Ieu mah keur carita wali. Kudu dilepaskeun eta pindah alam eta mah alam syariat. Urang kudu pindah tapi urang bersyariat tapi perasaan ku dipindah tina syariat. Kok bisa kitu si heran? Atuh pan tatadina urang teu bogoh jadi bogoh pan pindah perasaan. Tatadina mah di imah teh urang sorangan barang bogoh kasarwiti urang cikupa asaduaan bae. Diuk asaduaan, nangkara kasaluhureun. Nangkub asa handapeun. Masyaallah, perum asa kadele. Benta asa karasa. Tak eta teh perasaan nu kos kitu. Ketika urang diputuskeun cinta, greget nu aya teh greget perasaan ngaran. Tak ieu ka Gusti Allah teh ku perasaan. Lamun Gusti ngadamel langit, Gusti ngadamel bumi, di antara dadamelan Gusti teh abdi dihirupan ku Gusti. Atuh Gusti teh babarengan bae jeung abdi isin amat abdi mun nonton TV, Gusti. Kantaran Gusti tepan babarengan bae jeung abdi isin amat mun abdi ngeridit cak Gusti teh meureun sia ku hayang-hayang tinggana dunia kok padahal mah bakal ditinggalkeun kok make jeung maksakeun teuing isin urang teh ka Gusti mulai kerenyet-kerenyet isin-isin boro-boro di luar di jero kamar ge da Gusti mah teu kahalangan ku nanaon paneuleukeun bae di jero kamar ge urang ge diuk ge masih kieu neuk buka kasur ge ka kasur gisin Gusti awak abdi kudu di kasuran embol-embolan kieu. Ya isuk pageto mah abdi teh bakalna dikubur lah eueuhna naonan bakal langsung kana taneuh abdi mah bade di taneuh be Gusti ngan make kasur. Sak malaikat blon. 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 Ditanya ku pamajikanna, "Kaji, ku aya sare ku aya di handap bae." Lah aing geus tasawuf. Caki uci gitu, cak pamajikan karena kuari bahaya tasawuf. Isuk pagi tadi ditanya di gaji, gaji itu ulah sok dihandap kaluhur. Kunaon, tetu kunaon sih yang dihandap baik. Tanya dia menang saminggu deh ji, berkaji beneran ni masuk dihandap baik. Kok sarana dihandap memang kumaha itu beneran? Itu nuturkan surah ki uci apa lain? Lain. Kunaon, cak dukun. Cenegeh lamun dihandap memal kena teluh. Tu berarti kan selain tasawuf deh baik. Tak eta orang Cikupa mah kos kitu ta. Aya dihandap nurut ka dukun. Geus macem-macem. Tak eta teh urang merendah diri di hareupeun Allah teh datang ka mana? Masyaallah. Tah la ilma lana. Teu aya katerang Gusti abdi mah nyanggakeun sadaya-daya. Andai kata abdi leres ngalaksanakeun dakwah ka Gusti, dakwah Gusti atuh alhamdulillah teu leres nyanggakeun sadaya-daya. Adapun abdi ditaruh soal umat, soal kaum, kumaha jawaban-jawaban anak. Atunya ngakin sadaya-daya lantaran innaka anta'allamul guyub.
Sanyana Gusti mah anta Gusti alamu sigat mubalagah maha sagala-gala uninga. Maha terang Gusti mah kanu gaib-gaib atuh geus teu kudu naroskeun ka abdi tama tak atuh kunaon Allah nanyakeun ka para rasul tak eta teh lain rasul nu ditanya. Nu ditanya mah Kangjeng Rasul, para rasul nu dimaksudna mah umat. Pan umat mah ngadengekeun. Ketika ditanya wahai Isa, abdi Gusti, anjeun dakwah di dunia dilaksanakeun? Dilaksanakeun Gusti. Kumaha jawaban umat anjeun, kaum anjeun? Nyangakeun sadaya-daya. Abdi mati ayah keterang upami ditaro soal umat abdi mati terang pan umat araya nelekin ngadengekin tete-tete umat nu boga perasaan nu umat nu boga perasaan nurut telurut tak kakangjeng Nabi Isa ngaku rasul ngaku nabi atau ngaku pangeran umat tak itu nu dimaksud sama dek ngamemeleh dek jejeleh dek ngisin-ngisin ka umat para rasul padahal man nu dijejeleh nama umat nak nu ditanya na rasul. Nu ditanya rasulna tah ieu teh nu ditanya nambah Kangjeng rasulna para rasul nu dimaksudna mah deuk gacacang deuk kacaprak malaikat teh deuk nyiksa umat da teu nurut mun teu nurut kana ajakan-ajakan para rasul. Begitu ditanya umat anu nurut mah pan ka para rasulna alhamdulillah ngacung ngajawab sorangan umat teh ya Allah abdi umat Kangjeng Nabi Isa. Abdi iman ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa adalah utusan Gusti. Abdi nu pertama membela kana kadakwahan Isa alaihi salam. Cak anu sabagian deui. Gusti abdi mah henteu. Abdi mah malah mangerankeun ka Isa teh. Pan bisa disebut pangeran, pan aing pangeran mah. Isa. Abdi Gusti. Mana di pangeran-pangeran apakah bae teh ngaku pangeran? Abdillah ilmalana teterang abdi manyangakeun bae coba umat bae nu ditanya tanya umat cak umat anu iman ka Kangjeng Nabi Isa ja Isa mah teu pernah ngaku pangeran ja Kangjeng Nabi Isa mah ngaku ge sebagai rasul sebagai utusan Gusti abdi nu percaya jeung abdi nu iman ai itu ngaku pangeran salah si itu ngadu masyarakat jeung masyarakat antara P3 jeung Golkar ngadu. Teu kudu hese-hese ditanya rasulna umat nu ngembut. Iyalah nu bakal dimemeleh teh umatna. Tanya deui Kangjeng Nabi Isa, "Cenah, mane pernah ngaku inni Allah?" Nyangakeun la ilma lana abdi mah teu terang ya abdi mah aya ge inni Abdullah. Kadengin aku nyana meren ini Allah nyangakeun sadaya-daya cak umat deh hih pukunya lama ini Abdullah abdi iman jasa nyana mah hamba Gusti cak anu mangerankeun ribut dirinya ribut eta bagia temahi setahun dua tahun urang encan katanya encan Kangjeng Nabi Musa encan Kangjeng Nabi Harun encan Kangjeng Nabi Daud encan Kangjeng Nabi Sulaiman duh cak urang Cikupa urang mah pangpandeurina angel. Angel cenah urang mah yeuh kulantaran karunyaeun Kangjeng Nabi ka Kang Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad mah umat Muhammad heulakeun mana urang Cikupa abdi sangaran soleh abdi dada bukuna pan main kartu balulu ya heulakeun geus mangga diheulakeun ka mana Gusti neraka pan abdi soleh soleh ge ngaran doang ku Gusti ya KTP doang si soleh neraka neraka cak si soleh alhamdulillah. Kunaon sih amuna diheulakeun deureus bae cenah sakieu teu. Pokona ka surga ka neraka diheulakeun mangeunaheun bae pan. Diheulaheulakeun urang bojong, urang Cikupa, urang Blaraja, brus brus brus. Eye ngadenge kieu masyaallah rasul di BAP. La ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Sedengkeun wa nazana dina ayat sejen. Apa nabi-nabi teh nyaksian bakal umat-umat teh nyaksian ka para nabi-nabi. Tapi ieu nabi, ieu rasul ditanya ku Gusti teu daekeun jadi saksi terhadap umatna lain teh nyaho lantaran kurempan jeung sieun.
Tah cukup baik umat nangka nu ngembut sorangan dijejeleh engke ku malaikat. Mendak kadieuna rek nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa rame ieu. Kangjeng Nabi Isa boga kaistimewaan 8 nu mantak dipangerankeun ge ku umatna. Naon ieu? Ieu nu bakal ayatna khusus. Iqalallahu ya Isa ibn Maryam wallahu a'lam.